Ku bismillah diawali, pengobat rasa di hati, kedorong rasa kenyeri, syair ia diawali. Memang fitrahna wanita, segala make rasa, sekali hati mencinta, panceg moal berpalingna, ngan hanjakal lelakonan, abdi anu kanyerian, bicinta ka hiji ikhwan, ngan teu pernah dihargaan. Awal kisah perkenalan, jadi hasil perasaan, bager oge perhatian, nu ngadamel abdi nyaman. Lamina terus kontekan, saling mereka bahagiaan, anjeunna sok mapatahan, teu hilap sok nyemangatan. Santun dina perkataan, wajah yang sangat rupawan, bikin abdi tambi nyaman. Anjeun tipe abdi pisan, mangsana di hiji wengi, ningal status kontak abdi, anjeunna ngupload foto istri, nu gelis kawanti-wanti. Abdi teu ngeunah emutan, saha eta gelis pisan, ditaroskeun teh geuningan, calona anu idaman. Tidinya ngadadak eureun, catan ge teu dituluykeun, hate asa kaawaskeun, abdi tos diperbodohkeun. Naon atuh nu kamari, perhatian nu ka abdi, naon atuh nu kamari, jiga resep kasim abdi, lain abdi kageran, ngan teu bisa dibohongan, da awewe bisa nyaman, kalalaki perhatian. Nu awalna ge teu suka, bisa jadi sangat cinta, ku cara terus bercinta, sampai titik ternyamana. Komo abdi nu tos suka, nu tos resep di awalna, teu nyangka kieu jadina, anjeun sanes jang kaula. Pernah teu anjeun ngemutan, perasaan perempuan, dikieukeun teh teu tahan, sakur bisa nyengcerikan. Andai istri bisa ngaku, ti heula ngaku I love you, meureun aya nu ditunggu.
menyatu. Ngan abdi ageng kaisin, mendingan cicing ngabatin, peribari perihatin, akhir cinta tak terjalin. Hapunten abdi doa mang, rasa nyeri teka bandang, mulai ti ayeuna pisan, abdi moal rek ngantosan. Terlalu sakit menahan, rasa nu teu dihargaan, apal anjeun pasti terang, abdi resep anjeun pisan. Syair di alam